Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan diwuhuh ku qabul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci, kurang ayeuna dugi kadanget ayeuna. Masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Munjung Kabagong. Ayeuna kantun bagean anu ka 5 na nya pamirsa. Ieu dongeng Munjung Kabagong mangrupikeun buah karyana Kang Buya Lemper ti Palihan Karawang. Kangge Kang Buya Lemper ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official ieu. Atuh sumangga kana teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung sumangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komen nya nu saseueur-seueurna. Lainna naon? Mamang masok bingah kitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueurlah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangklong ting kana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Munjung Kabagong bagian anu ka 5 na. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simutna, paganeula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel, uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung des. Para wargi sadayana, saditinggalkeunana ku dua badegana juragan Karmita. Ki Surakarna ngareret ka tempat palebah ngagoler anakna. Harita Nyi Sarmina katempo masih aya dina kaayaan teu eling, teu inget di bumi alam. Laju Ki Surakarna muru nyampeurkeun ka anakna. Tuli mariksa kana sakabeh badan Nyi Sarmina. Tiluhur sausap rambut, tihandap saibas dampal, tigigir sahlai bulu kiang, kabeh dipariksa bisi kunanaon. Untungna Nyi Sarmina teh teunanaon ngan saukur kapiuhan wungkul. Atuh geus kitu mah gancang, awak Nyi Sarmina teh dipangku, dibawa ka jero warung, regeyeng. Sanggeus di jero warung, tuluy asup ka pangkeng. Tuluy Nyi Sarmina digolerkeun dina dipan anu aya di eta pangkeng. Geus ngagolerkeun Nyi Sarmina mah, Ki Surakarna gancang kaluar deui. Maksudna rek ngabereskeun barang-barang daganganna anu aya di luar, anu tadi acak-acakan gara-gara aya riributan. Salila keur beberes. Pikiran Ki Surakarna marungkawut, ruas karereuhnakeun. Kajadian cikeneh masih kagambar dina kongkolak matana. Untungna riributan tadi eueuh korban. Ki Surakarna inget pisan kana julukan masyhur dirina, nyatana si Samber Nyawa. Kiwari manehna ngarasa aya anu kurang ti dirina. Tapi ku ayana kakurangan eta, Ki Surakarna jadi ngarasa untung oge. Sabab manehna teu sagarang jeung sakajem welasan taun ka tukang. Dina mangsa ka tukang julukan Samber Nyawa lain sakadar julukan wungkul.
Sakabeh jago satatar pasunda, eueuh anu teu wanoh kasih sambar nyawa, kabeh oge pada apal. Welasan tahun kalarung, si sambar nyawa paling cadu, ngantepkeun musuhna hirup, sakabeh jago anu jadi lawana, pasti moal nyesa binasa kabeh. Anu nyesa ngan ukur tinggal ngaran. Si sambar nyawa, mangrupakeun jawara anu paling dipika gigis jeung dipika sieun. Tapi kiwari, si sambar nyawa teh geus rubah 180 derajat. Kiwari si sambar nyawa geus pindah pileumpangan, jadi hiji lalaki kolot tukang nungguan warung leutik, anu ganti ngaran jadi Ki Surakarna. Lamun nitenan mangsa baheula mah, Ki Surakarna alias si sambar nyawa teh katelahna bengis jeung kejem. Pokona si sambar nyawa teh baheula mah tukang bobok, tukang tarok, tukang nyingsatkeun androk, tukang nyolok liang randa. Tapi kunaon kiwari jalma samodel si samuda jeung si samudi diantepkeun hirup kitu wae. Komo deui bari ngancam sagarupa ka Ki Surakarna. Meureun ieu mah meureun ayeuna mah Ki Surakarna teh geus pabalik pikir. Teuing kupedah umurna geus mimiti kolot. Ngalantarankeun kacepetan gerakna jadi lambat, tekad jiwana jadi mangmang. Atawana deui kulantaran ayeuna mah Ki Surakarna teh geus boga hiji anak parawan anu ngajadikeun dirina jadi babalik pikir. Nalika Ki Surakarna keur anteng ngalamun nyawang panindengan mangsa katukang, sakabeh lamunanana jadi buyar kagerwahkeun ku jalma anu datang kadinya. Ki Surakarna, ceuk saurang laki ngora nyalukan. Wah, keur ngalamun naon Ki? Jiga anu anteng pisan. Cik ah, pangnenyukeun cikopi hanot Ki. Kade ulah amis teh nya Ki. Cek eta jajaka bari langsung gek diuk. Atau Ki Surakarna teu talangke, gancang ngarawel gelas. Tuluy ninyuh cikopi pesenan si jajaka eta. Cag, urang tinggalkeun heula kaayaan Ki Surakarna anu dina mangsa ka tukang mah boga julukan si sambar nyawa. Ayeuna urang caritakeun deui kaayaan di imahna Bitarsia alias pamajikanana Mang Rukim. Harita Bitarsia keur aya di Golodog imah duaan jeung si Kurdi anak anu pangleutikna. Aris piwul mah harita teh keur ulin eueuh di imah. Katempo si Kurdi harita keur ngarengek wae. Tieta tadi cerikna teureun-eureun. Atuh sok sanajan ngaranana Indung, ari nyang hareupan budak anu terus-terusan ngadat jeung ngarengek wae mah Bitarsia teu wudu ngarasa jengkel oge. Piring seng anu dipake ngawadahan seupan sampeuk anu nyampeuk di hareupan si Kurdi, meh-mehan rek diluluh ku si Kurdi ngan untung gancang ku Bitarsia dijauhkeun. Yeuh, dengekeun Kurdi. Ayeuna mah emak teh can boga duitna. Nyawayana we poe ieu mah urang dahar jeung sampeuk. Ieu jeung kurup sampeuk heulanya. Dalanceuk maneh oge akur daharna anu kieu. Tah engke mun bapa maneh geus hasil nagih duit ti juragan Karmita, marek meuli lauk emas sakalian jeung beasna. Cek Bitarsia ngupahan kanu jadi anakna. Kawasna mah si Kurdi teh keur ngadat hayang dahar jeung sangu ngan teu bisa kacumponan. Diupahan ku indungna model kitu, si Kurdi lain arepe anu aya kalah beuki narikan wae ceurikna. Jep. Geus atuh cu, geus. Kasep. Geura repe. Ulah ngarungsingkeun wae. Jadi pusing kana sirah mana aja. Manya tieta tadi masih can seubeuh ceurik wae Kurdi. Sok, geus geura repe jang. Cek Bitarsia rada tarik nyarita kituna, bakat ku jengkel jiga nama ka anakna. Atuh ngadenge disentak kitu mah jep wae. Si Kurdi langsung repeh ceurikna. Tapi ari irungna mah angger katempo masih nyingsreung. Cai matana ngalembereh masihan pipi.
Nempok itu Bitar Siah jadi tewasa. Gancang anakna anu karek umur 5 tahun teh dirawu tuluy dilahun. Sirahna diusapan. Teu karasa salila nangkep jeung usapan sirah si Kurdi. Cai mata Bitar Siah oge nyurulung mapai pipi. Hatena jadi milu sedih tur tunggara. Komo lamun ras ingat kana nasib kahirupan manehna sakula warga anu sangsara tur balangsa. Cek babasaan teama kokoro nyoso malarat rosa. Iluk-iluk tinggal tuur, erang-erang tinggal bincurang. Dahar isu kente sore, dahar sore kente isu. Jadi nate kitu lain kieu salah. Nete semplek nincak semplak. Palebah inget kadinya beki nyurulung wae cai matana Bitar Siah teh. Katambah-tambah ngadagawan Mang Ruki anu jadi salakina anu keur nagih duit ka juragan Karmita. Tisuk nepi ka harita masih can embol-embol datang. Sanggeus rada leler tina ceurikna Bitar Siah gancang nyodorkeun deui piring seng anu eusina kulub sampe. Akhirna si Kurdi teburung daekeun oge ayeuna mah. Harita si Kurdi langsung ngarongkong kulub sampe sapasi. Tapi teburu-buru dihuapkeun. Paneuteupna anu kosong mencrong kaburuan imah. Nya kitu deui Bitar Siah indungna keur mencrong kosong kaburuan. Harita indung jeung anak teh jadi pabetem-betem. Keur kitu lapat-lapat ti kajauhan. Katingali aya dua urang jalma anu keur ngagaredig leumpang muruk ka imahna Bitar Siah. Anu saurang mah lalaki kolot kira-kira umuran 50 taunan. Sedengkeun anu saurang deui mah lalaki ngora umuran 23 taun. Eta lalaki anu ngora mah katempo leumpangna bari ngengelek hayam jago warna bodas kulawu anu keur muyung. Nyaho aya anu datang ka imahna, gancang Bitar Siah ngecageun anakna, laju turun tina golodog imahna anu geus reod ampir runtuh. Tuluy Bitar Siah muru nyamperkeun ka eta dua urang anu anyar datang, bari pok cumarita. Cep Danu, ka mana wae atuh Acep teh? Asalawas tilawas teu nganjang ka bumi butut ibi. Cek Bitar Siah basa-basi. Ah, tara ka mana-mana kuring mabi. Nyaya we di dorompok. Ke. Ari Mang Rukimna aya teu bi? Tanya Cep Danu bari ngareret ka golodog imah anu aya si Kurdi keur ngekeuweuk kulub sampe. Karu eta Cep, ibi teh ti tadi keur ngadadago bapana barudah. Sabab ti keur isuk keneh miang rek nagih hutang ka juragan Karmita. Tapi nepi ka kiwari masih keneh can jebul datang. Atu jadi melang iya teh ka bibina Cep. Oh, kitu ku Tante Bi. Atukeun we Bi, teu kadah teuing diarep-arep Mang Ruki mah. Da lamun geus hasil nagih nama, pasti bakal enggal mulang ieu Mang Ruki teh Bi. Ah, Cep Danu mah bisa-bisa wae. Ae, geuning ieu teh kalangajaran teng kieu di dieu. Mangga atuh Cep Danu, mangga Mang Muhi. Carikeun di lebet Mangga Linggi. Cek Bitar Siah ngangkir ka dua tamuna. Cek Danu jeung Mang Muhyi nurut. Harita duanana patingkal acat arunggah kana golodog imah. Samemeh diuk, Cek Danu neuteup heula ka si Kurdi anu keur ngagayem kulub sampe di juru. Satuluyna mah duanana gukgek dariuk dina luhur samak butut. Sanggeus diuk, leungeun Cek Danu nyolongkrong ngusap pipina si Kurdi anu masih baseuh kuci mata. Engke atunya antos sandeula sakedap Cep. Bibi bade kapawon heula bade nyadak cai. Cek Bitar Siah bari rek ngoloyor asup ka jero imah. Tapi kaburu dihulag ku Cep Danu. Ah, tekedah Bi, teu kenging repot-repot. Kadatangan kuring ka dieu mah ngan ukur bade masikeun ieu yeuh Bi. Hulag Cep Danu bari ngasongkeun hayam jago anu tita tadi dikekelekna. Mangga ieu Bi, tampanan hayam jago. Masihan kangge bibi sakula warga. Ngan ieu hayam teh rada muyung Bi, sabab karek beres diadu pisan,
jadi kudu buru-buru dipencit bisi pae manten bi. Ngan engke sateacan dipasak dagingna kadah digodog heula sadayana bi bilih aya jaraman bi. Ceuk Cep Danu bari ngiceupan ka Mang Muhi atu gancang eta hayam teh ditampanan ku Bi Tarsia. Saenggeus mikeun hayam, Cep Danu ngodok saku bajuna laju ngaluarkeun dua lembar duit saharga 200 perak. Song eta duit teh diasongkeun deui ka Bi Tarsia. Tah, mangga tampi eta hayam sareng I artos bi. Lumayan kangge meser beasna bi. Nempo duit anu dikepeulkeun ku Cep Danu kana leungeuna, Bi Tarsia jadi molohok bengong. Sungutna rada calanga, teu bisa kedalna naon saking ku kaliwat bunga. Eh, naku naon bi kalah calawak itu? Tanya Cep Danu heran. Iya teh, kangge bibi sadayana Cep. Cenah, cik Bi Tarsia meh teu percaya. Muhun, iya teh kangge bibi. Lamun sanes kangge bibi, kangge saha deui atuh bi? Jawab Cep Danu ngayakinkeun. Atuh upami kitu mah, nuhun pisan atuh nya Cep. Kalaresan pisan bibi teh bade meser beas. Da ieu teh si Kurdi hayang endahar jeung sangu ti kamari mula Cep. Nya. Mangga bi grapeserkeun angguran mah. Karunya si Kurdi bisi cerik deui bi. Sumuhun Cep, sakali deui bibi nganuhunkeun pisannya kana kahadean Acep. Jaman kiwari mah geus jarang pisan aya jalmi sapertos Acep. Poe ieu ibi bener-bener menang milik anu gede. Salila ieu ibi meh unggal beurang jeung peuting. Nanada kanu maha kawasa, ngajerit kanu maha suci. Nyatana teu sia-sia doa ibi teh Cep. Buktina ieu pangeran masih ngobul kana panada ibi ku ngalangkungan ka bageuran jeung ka jembaran manah Acep. Coba tingali ku Acep megeus tilu poe ibi sakeluarga ngan ukur dahar beunyeur jeung kulub sampeu. Eta oge untung Kang Rukim sok leukeun pepelakan di pipir imah Cep. Ceuk Bi Tarsia bari cari nakdak sagarupa nyarita kituna teh. Tapi eta cai mata lain cai mata kasedih, tapi cai mata kabunga. Muhun laras pisan bi. Pangeran mere akal ka sakabe manusa, eta teh supaya digunakeun pikeun mikir dina salila ngajalankeun ieu kahirupan. Kitu oge jeung masalah kahadean. Salaku sasama manusa geus sakuduna saling tulung tinulungan bi. Tutulung kanu butuh tatalang kanu susah. Eta pisan anu jadi kawajiban pikeun urang sarerea. Tapi ceuk pamanggih kuring mah, pujian bibi ka kuring tadi eta teu pantas. Kalaleuwih bi, sabab eta hayam matak dibikeun oge peda geus muyung sahos-hoseun deuge pae. Terus duit anu dipasihkeun ka ibi eta mah sakadar ala kadarna bi. Lain berarti kuring jalma bageuran, tapi kuring mah sakadar boga niat hayang mere wungkul. Nya cukup ngan saukur sabatas niat kitu bi. Tapi angger Cep, dihenteun tau ge ieu milik anu katarima ku ibi poe ieu syariatna ti Acep. Arizku minalloh wa tarojol minal Acep. Sumuhun leres pisan cariosan Bi Tarsia teh Cep. Kitu buktina Acep anu bageuran tur jembar mana. Ceuk Mang Muhi ngilu mairan cumarita. Sakabe dunga Bi Tarsia dikobul ku pangeran anu murbehing alam ngaliwatan kabageuran Cep Danu. Bener teu bi? Ceuk Mang Muhi deui bari ngareret ka Bi Tarsia. Geus ah Mang, ulah memuji wae kuring, ieu irung geus kembung bisi hiber ge teh Mang. Tembas Cep Danu. Atuh ngadenge caritaan Cep Danu model kitu, Mang Muhi jeung Bi Tarsia jadi nyelengir bangun anu kagugu. Ieu teh jadi kajungjunan kieu. Hayu ah Mang, lamun urang cari cing wae di dieu mah,
Rek iraha si ibing urusan hayam nama? Cek-cep danu deui, bari ngenyang-ngenyang leungeun bajuna Mang Muhi kitu nate. Atuh Mang Muhi surti, laju nangtung nuturkeun cep danu. Ay, na bade kamarana deui atuh, iya teh meni rusuhan kitu cep. Cek Bitarsia tumanya. Biasa bi, budak ngora lamun keur mabuk asmara sok tarasa baran bi. Tembal Mang Muhi bari ngeletan ka Cep Danu. Oh, memangna tos sabaraha lami kitu Cep Danu teu nganjang ka pali dieu? Jigana Nyi Sarmina di bumina geus sonon pisan ka jajak ka langit lanang jagat sapertos Cep Danu ieu. Cik Bitarsia bari jung nangtung rek ngajajapkeun kanu rek miang. Atuh geus kitu mah Cep Danu jeung Mang Muhi pamitan laju ngaleos ninggalkeun Bitarsia anu masih keneh ngajanteng nangtung di golodog imahna. Kebat lumampahna Cep Danu jeung Mang Muhi teu karasa jauh teu burung cunduk anggang teu burung datang. Harita duanana geus anjog ka jalan anu nuju ka warungna Ki Surakarna. Sanggeus katempo jelas wangunan warung, Cep Danu jeung Mang Muhi beuki ngagancangkeun kana lengka sukuna. Sedengkeun di jero eta warung, katenjo jelas Ki Surakarna keur ngaladangan hiji lalaki anu diuk dina bangku panjang. Di jero warung, Ki Surakarna geus bisa nempo kana kadatangan Cep Danu katut Mang Muhi. Atuh Ki Surakarna gancang-gancang nyadiakeun dua gelas citeh haneut bangun anu geus apal naker kana inuman karesepna dua tamu anu bakal datang. Sanggeus Cep Danu jeung Mang Muhi anjog ka warung, langsung nyapa ka jalma anu keur ngopi di juru warung. Wah, Kang Suta geus miheulan ngopi euy. Jalma nu disebut Suta teh gancang ngalieuk kana nyebut ngaranna. Gening aya Cep Danu. Iraha dongkap Cep? Nguping-nguping mah Acep geus meunang taruhan ngadu hayam jeung juragan Karmita. Mana atuh bagi-bagi Cep hasilna Cep? Ngadenge kitu, Cep Danu kalah mesem. Laju gek diuk nyang hareupan meja anu ngabarak ku rupa-rupaning kadaharan. Mang Muhi gancang nurutan diuk digigireun Cep Danu. Keur kitu torojol Ki Surakarna norojol langsung nyuguhkeun cai teh haneut kanu duaan. Cep Danu ngareret sakeudeung ka Ki Surakarna laju nyarita. Hebat Ki Surakarna, memang bener-bener hebat Ki. Acan oge kuring pesen, tapi Ki Surakarna bangun anu geus bisa nebak kana inuman karesep kuring. Pokona mah luar biasa weh Ki Surakarna mah Ki. Keur kitu gancang Mang Muhi nyela. Saur saha Ki Surakarna hebat Cep? Ki Surakarna can tangtos bisa nebak kana karesep Mamang Ayeuna. Buktosna Ki Surakarna ieu lepat nyuguhan Mamang. Padahal ayeuna Mamang teh nuju nyiram goreng pingping hayam jeung acar lauk emas Cep. Ceuk Mang Muhi bariga leungeunna ngarongkong kana gelas suruput cai teh haneut teh disuruput meh beak satengahna. Nempo kalakuan Mang Muhi Ki Surakarna ngan ukur seuri leutik. Lamun cai teh haneut lain karesep Mang Muhi, atuh kunaon eta make diregot nepi ka sasaatna mah? Ceuk Ki Surakarna ngabantah. Bener oge tah anu dicaritakeun ku Ki Surakarna teh. Sameme ilaing ngalimet pingping hayam, ilaing geus ngalek-lekeula cai panyuguhan ti Ki Surakarna. Dasar ilaing mah aya-aya wae kalakuan teh Muhi euy. Ceuk Mang Suta milu mairan. Ger atuh. Sakur anu araya didinya teh saleuseurian bangun anu kagugunakeun. Geus kitu mah leos weh Ki Surakarna ngaleos muruka pangkeng
tempat di mana anakna tadi digolerkeun. Sedengkeun di jero pangkeng, Nyi Sarmina harita teh karek sadar tina kapiyuhanana. Malah mah tadi manehna ngadenge oge kana wangkongan anu di luar. Harita Nyi Sarmina keur ngeunteung, buukna anu galing muntang geus rapih deui ayeuna mah teu cara tadi basa keur kapiyuhan, acak-acakan tur awut-awutan. Keur anteng ngeunteung, torojol Ki Surakarna norojol. Gap nyekal tak-tak anakna. Pok nyarita. Tuh, gera tepungan heula cep danunyi di hareup. Tapi omatnya, kajadian tadi teu kudu teuing dicaritakeun ka cep danuma. Keun we, eta mah rusia urang duaan nyai. Ceuk Ki Surakarna rada ngaharewos nyaritana. Nyi Sarmina teu nembalan ngan ukur jung. Nyi Sarmina cengkat nangtung, terus unggeuk ka bapana. Sok sanajan keur hoream kaluar, tapi Nyi Sarmina teu wanian bah. Koloyong, Nyi Sarmina ngoloyong, nuju ka hareup rek nepungan cep danu. Bari dituturkeun ku Ki Surakarna anu leumpang antarenaker di tukangeunana. Sanggeus aya di luar, mata Sarmina langsung museur ka cep danu anu diuk belah juru warung. Atu cep danu diteuteup saperti kitu ku Nyi Sarmina, jadi tegenah rarasaan. Ngadonluk weh tungkul. Telila cengkat deui, laju nguatkeun maneh malas teteupanana Nyi Sarmina. Diteuteup ku cep danu saperti kitu, Nyi Sarmina kalah belenyeh seuri. Sakilas karasa ku cep danu, nalika neuteup Nyi Sarmina, aya hiji kaanehan anu sulit digambarkeun nana dina jero hatena. Lila kalilaan ditetep seperti kitu, Nyi Sarminah jadi era oge, lajuluk tungkul. Kalawan semu ogo, harita Nyi Sarminah ngalengkah lempang, nuju ke arah tukangan warung. Nempok itu, Mang Muhir ikat, nyiku cangkeng na cep danu, mere isyarat di ditu nama. Sangkan cep danu buru-buru ngudag kamana Nyi Sarminah ngaleos. Kalawan narik heula napas panjang, cep danu ngoleset ninggalkeun eta tempat, muru ka arah tempat leosna Nyi Sarmina. Geus tepi ka tukang warung, kasampak di dinya, Nyi Sarmina keur ngajanteng nangtung nukangan deukeutan tangkal huni anu dauna ngarampida. Teteupanana kosong, nyawang kahareup ka palebah mayak pakna sawah anu keur meujeuna ngemplo hejo. Sok sanajan bari nukangan, Nyi Sarmina apal yen cep danu geus aya di tukangeunana. Saurna, akang ayeuna masuk ngaduhaya? Tanya Nyi Sarmina, sorana meni ngagalindeng. Kadang-kadang nyi. Kitu oge upami akang nuju aya pamaksudan. Nah kunaon kitu bet naros kitu ka akang nyai. Cek cep danu malik tumanya. Henteu kunaon ka? Lamun teu kunaon atuh bet kunaon naros kitu sagarupa nyai ka akang. Yeuh Kang, kupingkeun. Abi mah ngan saukur salempang. Inggis akang kumaona. Sambab di kalangan tempat ngadu hayam seperti kitu, loba pibahayaeun ka. Jeung deui numutkeun pamendak abdi, akang mah teu pantes jadi tukang adu-aduan teh. Sokomo upami ningali karama akang, hiji sepuh anu pada di pika azri jeung di ajenan kubalarea ka. Nyiceuk Nyi Sarmina deui semu mamatahan kacep dan. Oh, nya. Muhun-muhun. Engke deui mah, akang mual-mual deui ngadu hayam nyi. Sabab ayeuna mah, hayam jago akang oge geus dipasihkeun ka Bitar Siah tadi. Lucu pisannya ari akang. Liren ngadu hayam teh, kupedah tos teu gaduh hayamna. Sanes kitu maksud akang mah nyi. Sanes kitu. Nyai masih emut, geus sabaraha lila hubungan tali kaasih urang duaan teh nyai emut keneh teh nyi.
Ngadenge pertanyaan kitu ti Cep Danu, Nyi Sarminah repeh teu ngajawab. Nempo Nyi Sarminah ngadon jempet teu ngajawab, Cep Danu kadenge nyarita deui. Kunaon? Karak ayeuna Nyai nyaritakeun masalah ngaduhaya. Jeung Nyai oge geus apal lamun Akang ngaduhaya. Berarti eta teh Akang nu juga duh pamaksudan sareng tujuan anu sanes Nyai. Kang, abi mah teu ngalarang Akang pikeun ngaduhaya. Jeung tu hoyong terang naon pamaksudan Akang bet ngaduhaya. Ngan abi mah sakadar salempang wungkul ka Akang. Tina akibat adu-aduan geus loba anu jadi korban ka. Buktosna Mang Tohir Mang buktosna Mang Tohir, Mang Emut, Mang Koko, Watiti, Wadedeh, Waaa, Watirdeha, jeung seueur-seueur deui. Sadayana pada-pada tiwas jadi korban di kalangan ngadu hayam, Kang. Tapi dina nalika keur kitu, ujug-ujug eleuh waktosna kabujeng Seep Wadiabala ate ofisia. Keun atunya. Ieu dongeng munjung ka Bagong, urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Atuh sateuacan Mamang amit mungkur amit mundur, nedah dihapunten nya bilih Mamang ngadongengna rada cawerang sareng rada belang betong. Atuh kukitu-kukieuna Mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadaya. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.